itu. Untuk raut jeung batur ieu teh zaman merdeka. Ieu teh zaman merdeka. Nampian. Pak, nyangakeun nya. Nuhun atuh jang aya nangana apa. Nampi. 3.525.000 nya. Nyalira bari getol mah datang murungkeun kitu. Oh, dikereuh ku nyalira. Ya, jadi kalau warga yang punya sawah sendiri terus rajin, mereka dari pagi kerja sampai duhur. Duhur, pulang dulu, sholat dulu, lanjut lagi kerja gitu, Kang Ujang? Sampai asar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, jumpa lagi bersama saya Husni Cahya Gumilar. Sekarang saya ditemani oleh Kang Ujang. Kita akan berkunjung ke kampung Kang Ujang? Kampung Cikatomas. Dulu teh pernah ke sini saat hujan kalau tidak salah banyak. Ya, hujan gerimis. Sekarang kita kembali lagi ke sini karena di sini itu ada sesuatu yang istimewa, yaitu tajuk tua yang sudah cukup atau sangat lapuk. Dari mulai gentingnya, kemudian bilik-biliknya juga sudah bolong-bolong, dan lantainya itu masih menggunakan palupuh atau dari lantai bambu. Itu kampungnya sudah kelihatan dari sini tuh, sahabat. Ini antara sawah dan hutan ya. Kesininya sawah ya, Kang Ujang. Ke belakang itu sudah hutan. Tiba-tiba hujan. Tiba-tiba hujan. Padahal barusan teh ini cukup terang ya, cuacanya bagus. Sekarang alhamdulillah turun hujan. Nah, ini harus melewati jembatan bambu. Alhamdulillah, akhirnya sampai juga di kampung Cikatomas. Kat deui Kang Ujang. Alhamdulillah. Juara ya. Bah, alhamdulillah, damang. Angkat ke mana, Abah? Mereka mana? Main apa enggak dia? Oh, ke masjid? Atas. Atas. Naon, Pak? Monyet. Monyet lungsur ka dia? Terus kirang ke kanan di Amlong itu. Sering atau napi namanya? Sering kalian. Mas sering. Terus daya iya Pak, makanan di hutannya. Jadi turun ke kampung.
Kunaon apa teh di ieu di itu teu damang ada. Sedang kayak itu bah tercatat angkat benar situ tah. Stroke atau nanti kok? Mau stroke apa? Oh, terus seberapa tahun? Umur 2,5 puasa gitu. Oh. Abah teh saha jenengan teh hilap deui? Bawa. Pak Uwe. Oke. Pak Uhe. Apa? Pak Iran. Pak Iran. Anu mantuna teh saha? Iya, mantap. Oh, Pak Iran. Pak Iran mantuna, Pak Uhe mertuana. Heeh. Kak ini dia. Sabaraha Yuswa ayeuna? 70. 70. Mak ya keneh. Saya. Terus ngantunkeun. Terus ngantunkeun sadena. Sulami. 11 tahun apa. Oh, sulami pisan. Kami pisan. Sareng sawe calik itu abah ayeuna. Sareng putra we. Sareng putra. Mantu. Eta putra. Oh, sareng mantu gitu. Sareng mantu main. Mohon. Pun bojo terus mau tepat. Mohon. Tapi apa? Terus sabaraha Yuswa apa? Abdi teh kampung teh waktu sekolah kelas 3 teh tahun 50 sekolah kadang ya kampung mah. Mohon. Mangapa etang ayeuna tahun sabaraha? 2023 anu teh. 80-an itu. Sok dianggo pa tajuk ge dihandap. Nah, ngo. Sok. Oh, sok. Saban waktos. Karena eta nu wengi oge. Ngomongin ge sok. Oh, sok wengi oge na. Wih, Isa teh. Di tajuk teh. Ai kitu ngariring kitu tadi dia, wih sekebon. Mohon. Or saja biti warga kampung teh sok dianggo ge keluarga nu sanes. Ti Sarerang mah nya. Ti Serang ti Kebon. Nah, nuju ketiga mengpeng ka dia sadayana oge kita ayeuna teh. Nah, ieu pokok abdi di dia. Oh. Kalembur mah kirang. Mohon. Ka dieu naik ke zaman. Ka dia. Nuju ketiga mengpeng ka puku tah. Ieu mah teu kantos saat di dieu mah. Teu kantos da pokok abdi ti dia pengkirangna. Mohon. Ya hatur lumayan kanggo Bapak Uhe nya. 150.000 ti Kang Aceng Rudi nya, Pak. Nampian. Nyangakeun kanggo apanya sing barokah sing Amin. manfaat. Ya kanggo Pak Iran ya. Sami ti Kang Aceng Rudi 150.000, Pak. Nyangakeun nya. Nuhun atuh aya namana apa? Nampi sedekah. Bapak napi alkohol 150 ti ujang. Sing katambihan deui leuwih deui teh dia ujang. Amin amin. Secara masih kenana ujang ngarahna artos gitu. Amin amin. Sing daramang sadayana nya. Amin amin. Roh di mana? Lagi buka dia capek. Capek. Capek mau we. Hubungan tadi capek. Ada berang bau. Kakalapa bim tong duduk kakalapa. Aya ngalapa aya. Mana? Sok bere. Ayo. Aya bener aya. Akan tanya nyukur. Jangan tinggal nyukur. Ayo ke mana? Jalan tadi akan jalan sai. Kok tadi aku sai bisa gen. Iki jalan mana kayak itu? Heeh. Itu Rangka. Bela Nah, makanya Naon? Ya teh naon eta Kinanti eta napi naon? Pak. Oh Sinom. judulna teh midung. Lain Jurmiah lain. Midung Asmarandana. Anu kurang jalan. Mesina jero calana. Ngerti. Terus. Arjuna. Ubar capek lagi. Aya deui cenah. Sorawan sesuatu Guru nyanyi apa Untuk raut jeung batur ieu teh zaman merdeka. Ieu teh zaman merdeka.
Ini Masa apa banyak truk galur, Bang. Ya ada. Lagu sini dia ya. besok Nyenden. sok bah Nyenden. nyinen sarua bah. Ngomong berjai pongan Tong kapatana galoi. Harera sotanu nonton. Kaabdi rek meredui. Lagu sini endal bawa. Sinen eta teh bah. Rene krincang. Eta masih uji. Orang gedung tapi walungan. Oh iya mantap bandar. Pisan sidik pisan paling tidur. Lagu sinan baheula. Sinan eta teh. Sanewara tahun 40. Mohon. Lalajo teu boga duit. Piring pisin ada gaji naon? Piring Piring pisin Bang, piring pisin diragaji. Enak di kalapaan. Abi isi. Aya rencana di rehab teh ieu. Tajuk. Aya. Kumaha tah Kang Ujang? Yang di rehab diperbarui gitu. Dan ayo sadayana baru Mohon. kan ieu mah kapungkur dadul we kitu nya. Mohon. Janten hoyong ka ayeunaan. Kamentokan Mohon. materina Mohon. Aya teh wargana mung sakieu. tapi ieu musawari-wari. Aya keneh teu nu sanes. Aya nu sanes ka Karota. Di Karota. Oh di Karota teh can. Jadi pemikumpul sadayana melangkung teu sakieu. Kunana kapan misi batu ongko. Oh, mohon. Jadi nu aya na dinten ayeuna ieu sakieu. Mohon. Leres ka hartos. Kieu we atunya sadayana nya Kang Ujang nya bapak-bapak, abah, ibu-ibu, teteh, urang bismillahannya ku sadayana, urang renovasi ieu nya tajuk. Rupina mah bakal dibangun ulang itu mergi kan tes lapuk pisan nya. Tak kanggo ngawitan panginten alhamdulillah ieu aya rezeki Kang Ujang. 3,5 juta ya, 3 juta, 1,5 juta itu. 3.525.000 nya. Nyangakeun artosna mudah-mudahan panginten ieu saengalna tiasa beres. Musolana Tampi pisan apasna ku abdi insyaallah dipateakeun ka kumaha mistina. Kahoyong mah memeh saum oge beres. Kang Ujang itu da di seueuran bias ku abdi di sebatan. Mangga Mohon nya sabaris kauningan nya. nya lagi teh. Nah gitu mohon. Kita di atas nami ti hamba Allah 200.000, ti hamba Allah 150.000, ti Teh Silvia 250.000, ti Kang Fuad Hakim 200.000, ti Ibu punten ti hamba Allah 50.000, ti atas nami almarhum Haji Endang Sukarya bin Enco, almarhum Hajah
Fitrini Yuliartika binti Tubagus Cecep Suarga 500.000. Ti Kang Muhammad Fikri 50.000. Ti hamba Allah 100.000. Ti hamba Allah 100.000. Ti Ibu Irna di Bekasi 500.000. Ti atas nami almarhumah Ibu Atikah Romalawati binti Encur 75.000. Ti hamba Allah 200.000. Ti hamba Allah 150.000. Ti Pak Kaif 200.000. Ti atas nami almarhum Bapak Pince Julius, almarhum Bapak Weli Surya Bakti, almarhum Ibu Hajah Martini, almarhumah Ibu Hajah Sri Hartini binti Prawiro 200.000. Ti hamba Allah 300.000. Ti hamba Allah 300.000. Yanten totalnya 3.525.000. Mudah-mudahan anu masihan artos ieu kangge pembangunan musola di Lemur abi sing bararokah, sing Amin. sararehat, Amin, amin. sehat badana, sehat batina, Amin, lancar usahana, Amin, amin ya Allah. sareng sanes kantena. Amin, amin.